Wilujeng nyakseni nya, pamirsa. Sama aku bapak kita ngalah suluh teh. Kamari itu udah tadi asupkeun suluhna ka jero. Jadi we kahujanan. Jadi ngalah deui urang. Ah, aya wae bapak mah. Kita mantuan urang embungeun. Malah mangkat mancing. Cuma bapak teh da teu bener. Wae we lah. Karunya emang keur nyangu. Ah, alhamdulillah. Ayeuna mah geus meunang suluhna ah. Lumayan sakieu ge mahi keur saletereun mah. Ayeuna kan bisa ulin urang. Ah. Mak, rupa-rupa wae segala yang ngurab sampe. Mana daun sampe nagih ieu ngarorak keneh ieu mah. Nyaho urang teh sok keremian. Segala yang ngurab sampe. Rupa si mama. Ada kalau bujur mah keremian teh. Coba mahi meureun yang samingguan ya. Balik ini mah. Ayam teh geus karedek ieu piduiteun hungkul yeuh. Lumayan ya. Bebeja ah kasih bapak lumayan ya. Tunggal we menang ieu ke jajan. Sim, kunaon maneh di dieu? Keur maraban ayam? Meni rajin maneh maraban ayam. Eh, aing ngomong budak mana? Kamarana budak? Nya barudak teuing. Mending urang nyamper budak yuk. Ayo. Urang ulin daripada maraban hayam. Eta mana ka mana eta Tadi mawa? geus rek ngaji, cuman hayang ulin urang yuk. Nah, ayo tuh. Ayo, bro, berangkat. Ah, alhamdulillah pagawean geus beres. Suluh enggeus, nyangu enggeus. Aing ka mana deui nya? Ah, kareka itu ah neangan manuk ka sawah sok loba manuk piit. Tapi loba tuh yang manuk nya. Si anu boga nang ke. Bah, mana naon meureun. Heuh lah, malah manuk bae lah. Satu, ah, enggak. Ayo, sok. Kurang ini cai kana. Ya, ayo, siap. Tang. Ih, urang ngomong tadi cager. Ih. Maneh ningali si Bonbon teh? Teuing henteu. Kamari teh meureun. Kunaon? Kumang sama teh. Dijiwir. Heeh. Pedah naon sih? Pedah naon? Eh naon? Kamari dijiwir kunaon? Ngala rambutan, aing teh ngala rambutan. Nya maneh izin teu ngarambutanna? Teu. Nya udah maneh nu salah atuh, kos maling kayak gitu mah. Si Bonbon. Heeh, si Bonbon nu hayang oge. Ayeuna di mana bodakna? Ayo Ka tuh. lapangan we. Yang geus urang tangan bodakna. Ieu. Ih. Si Roman, si Roman. Rahmat. Rahmat. Teteh tong Rahmat wae tuh, teteh bapak urang. Kamu satu hampura, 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 hampura ya, hampura. Urang mah oding atuh, mangoyakan bapak urang wae tuh dah. Di mana emang delikan, delikan ih kos budak, delikan. Oh, dading. Oh, dading. Ye anu sok di dahar teh. Eh, tah. Eh kamarana si ngabring. Biasa rek ulin tadi nama. Urang rek ngaji diajak ulin tah. Ku si Entang jeung si Karsim. Milu atuh. Ayu, Ngarek kemana? Ka sawah nih kalah manuk. Nah. Ih, udah pernah ke sawah. Dia pernah sawahnya teu rame nya. Mending ini barengan jeung urang yuk. Ke kebon. Ayo, rek moal. Ya kebun aya naon? Ya loba, mana teu nyaho? Oh, aya naon wae sih. Etong ngeret. Ayo cacak. Tadi aya bayawak. Ka urang wae mana mah sia. Ya sarua sih. Sarua. Aing mah ka urang wae ngaledekna ah teu ngeunaheun lah. Ya, geus pundung. Mana mah pundungan ah. Emang arek naon? Naon ya ulin urang Ulin we aya. Oh iya, mending kena peperangan yuk di kebun mah. Soalnya penting urang kan lalajo film si Rambo. Rambo. Heeh. Wah. Bedeulna alus. Rame meureun. Heeh, ayo arek moal. Heeh, tah, peperangan ieu. Urang peperangan. Pake naon ieu na? Maka kita bau cau we. Cau biasa. Ya, ayo atuh arek Mana bisa teu nyeuna? Bisa lah urang Yang mah. geus urang peperangan mah yuk. Ayo. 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 Eh, heuh, anjeunna pake naon? Make huntu. Huntu si Kasim. Ih. Sekarang balik kalah nya ke Eh, bedog. nya geus urang nungguan di kebon ya. Heula nya. Oke, siap. Ayo. Kamari si Entang jeung Tarsim kalah ninggalkeun jadi we aing dicarekan ku Mang Semol. Goblok teh manehna nu ngala rambutan aing nu dicarekan. Rambutan teu meunang teu subuh teu naon aing dijiwir di goblok. Awas we ku aing mun katimu. Eh, si Oding kemana sih? Lilin teuing. Modal mah si eta mah. Bawa buah sare. Sabar moal. Modal lah ayo. Tungguan we di dieu we. Tungguan di kebon we. Heeh, nya geus ayo. Terus kita tungguan lah di dieu lah. Heeh, tungguan Apa we. ya da lempangan wae. Mana yang ngeunah wae diuk teh sembarangan teu izin heula. Emang sanu bogana. Woi, aduh, hampura euy. Oh, lila we. Tadi ku emak kita nyari telah sangu. Teh mana kasarean di ditu. Alah, kana cucuk riut euy. Modalnya manehnya? Hah? Modalnya? Modal di mana? Lila tuh doge nungguan lah. Ayo bro, mana dah? Si sore teuing. Satenya na. Bang nyieun hayu. Mana cicing, urang ngala. Urang ngala tunggal di dieu. Sok. Atuh. Ieu tah lumayan ieu gede. Ah. Oh ah, nyieun mah di tukang ah, gitu wae. Ya, oh lalila. Rahmat. Pisan sih. Buset. Set geus lila. Tapi mah itu. Mana ieu? Tong di dieu. Di dieu nya, Nak? Hah? Di dieu. Tong ah. Atuh nya. Saya itu bogana di dieu mah. Bae. Di tukang di urang yuk. Urang mah opatan ieu piraku sieun. Nyambung mah sih dah. Ayo satu ayo. Gawe. Lagi kan kemarin. Ah. Ah, demikian ya. Mat loba reungit, Mat. Ya, atuh da di dieu mah di kebon. Heeh, urang da Emang di toko ada pasti loba reungit. Carekan ku saha? Iya tuh loba reungit bentol hungkul. Naon hubungan emak jeung reungit? Gimana nya naon eta? Ini bebedilan lah. Wih. Wis. Halus, mantap euy. Anjir. Eta mah bisaan euy. Bisaan. Ya heueuh lah tuh. Mana nyaho di mana eta nyieun pistol? Ya sekolah lah. Iya iya. Nah, halus ieu. Tong hareureuy wae. Kesela. Kita lebih si loba belingan. Tuh. Tuh, iya halus. Tiga iya iya deredet ya. Eta mah garing. Wih, keren ya. Hebat maneh. Dia coba Mantap deh lah. deh deh. Cuman gua lah potong tuh. Henteu, saha potong? Maneh sekolah di mana? Hah? Sekolah di mana? Di SLB. Iya geus urang nyieun pedang. Teu bisa urang teu bisa nyieun naon, nyieun pedang gitu. Mau pedang itu sudah. Main nyieun naon tang? Pistol, pistol. Pistol. Eta Eta pistol. nyieun pistol apa nyieun naon? Pistol, pistol ieu teh. Rek jadi polisi maneh. Iya pan tuh. Wih. Hei, halus pisan. Bisaan Heeh. euy. Sakit. Duh, Mat, maneh rek nyieun naon, Mat? Sama sama bapak urang atuh tong ngomong wae. Ih, maneh mah pundungan geuningan. Pundungan, pundungan. Iya, Terus keur tong loba ting keur kuda ke si Kasim. Karunya da eta mah da anak emak. Bisaeun nya si Tarsim mah nya. Bisaeun. Belum maneh mah Tarsim. Bodoh pisan maneh mah jadi jelema Ieu teh. nek yang kuda. Jika urang nyeun pes, iya ya, pedang. Itu orang pecut lah ya. Si eta mah da pecut ya. Oh, kabisa irungna. Tuh. Bisa nage dahar si eta mah. Buru-buru lah nyieunna loba reungit. Eh nya reungit. Ah, tekan weh. Naon sih rupa-rupa maneh. Kasih. Oh, bisa hirup teh. Bisa teh nyatu we tuh. Eh. Sorry. Oh, halus ya. Nu gelo. Udah, dia geus aya. Pecutna pecut. Pantes teh urang jadi Rambo euy. Euy, Jadi Rambo maneh mah. Maneh mah teu pantes jadi Rambo. Jiga nu hudang gering gitu. Aing sih Nya, kitu wae. urang pantes nya urang nya. Tipes ya. Jiga hileud kerseng kitu. Cocok jadi Rambo. Tukeran lah. Embung ah urang jadi Rambo Aing pantes. jadi basoka ieu. Tingali atuh gayana. Terus ayeuna geus kumaha ayeuna geus ieu kudu kumaha ayeuna. Ya peperangan lah. Peperangan. Orang bagi dua we. Heeh, bagi dua. Pimpah, pimpah. Saha urang? Mau pimpah. Urang saha urang ayeuna? Urang bung jeung maneh, maneh mah leutik kitu begang. Oh, urang sieun embung ah. Kunaon sih? Lempangna siga gitu. Mah ame adil, Kacang pimpah. panjang, we. Ayo sok. Urang kan ngomong. Sok kacang panjang, nu panjang, ucet. Tuh, kan maneh jodoh nya. Aing apes aing. Urang sintang nya. Apes aing si gibung Geus mah. kembae lah. Nya. Urang bari itu. Ayo sok. Kan dia. Mana kan itu bu rumpat lah. Asih nya. Tadi mana posisi? Di tukang. Ayo, dia bom lah ya. Ya dua hiji, Bang. Aing si Bang. Ah, produk kemarahan mana nih? Mana teh ningali urang keur naon ieu? Pistola? Ya, urang naik peperangan. Ngilu atuh. Rek naon? Maneh mah teu boga senjatana. Bantu angkento tadi. Geus itu maneh balik ka imah. Ah, kan aing teh nyaho. Geus balik Tuh, bari. Ganggu wae maneh Oh, mah. gerang mundur itu tuh sapu. Goblok teh. Urang teh diajakan ulinan pepestolan. Awas we si entang jeung Tarsim. Ku aing dibales. Sim. Aman, aman, Sim. Aman aman. Oke, aman, siap. Awas, katembak siap bane. Katembak ke rumah goreng digoreng nih. Der der. Dai, os dai. Der. Os dai, awas. Der, der. Goblok haram jadah. Bisa salah nu muaran tanggal aing. Capek malah. Balik bisa panyawan ku aing sabat. Kapanggih ku aing. Ya. Cacat pulang beungeut siga kita. Balik pisan. Ayo jangan sampai malak. Tarsim, awas Tarsim. Aing ngentang si Enda ye Tarsim. Pecu, beledug. Pecu, pret. Pecu, pakecu. Cu, buah. Awas. Prebet. Prebet. Ay. Aduh. Aduh. Tasim, aduh. Kecepret urang aduh Tasim. Sama semangat teuing kana cepret aduh aing. Tong ceurik atuh. Ngambung ah kisahna mah. Bejakeun urang sakalopa urang sia. Bon, aya naon Mang? Paling heula atuh. Aya naon Mang? Apa tuh nu nuar tangkal cau urang? Tangkal cau. Heeh. Kebon bareak tuh di kaluaran. Ah, kira-kira jangan-jangan si Tasim jeung si eta tah. Si Entang. Apal tuh? Apal Mang? Tuh barudakna di ditu Mang. Mana tadi budakna? Main pepestolan. Di ditu tadi pisan. Tes luaran cowok Mang siga nama. Heueuh aslina tuh di ditu. Bener maneh teh bohong. Bener Mang, aslina urang tadi ajakan. Geus ku aing samperkeun. Heueuh Mang, samperkeun carekan Mang. Ah, lebok si Entang. Si Tarsim. Bok masih dicarekan. Oh enggak, nu urang tadi ajakan pepestolan. Nah, Mana mah cengeng. Ini cengeng-cengeng si teh aing kacepret. Woi, udah. Aduh, malah mangkat. Ah, Maneh ya. Siap. Ampun, Mang. Mau tangkal cau. Aing urang ke budak. Aing mah. Aing ke budak nu ngaranna, Mang. Sok bohong. Budak. Kumaha rame teu? Tong poho nya nonton di episode selanjutnya.